Production and Entertainment. Pas malaikat naros katilu kaliman robuka celengkeung tengah jawabna anggur merah yang memabukkan atuh malaikat benu ditonyok itu kang mabok bledag pas kana irungna war getihna awor-aworan dasar si koplok tukang mabok masih kena bisa ngajawab belum seberapa enggelan iku malaikat bledag geus riput teu bisa nangtung acan ngajawab kene tambah lagi acek malaikat dasar sideng mah tukang mabok di dunyana ngan ukur nginum jeung nginum anggur merah tara pernah sholat tara pernah puasa ka masjid ge tara necak acan ditewak ieu tukang mabok ku malaikat dipereut jiga anuk meunang nyeuseuk masih kena bisa ngomong teganya geus gebruskeun kana neraka tuman lah nya matak sing yakin kana agama urang inadina